Sejauh ini itu sedimentasi di daerah aliran sungai atau Das Citarum serta sub Das Citarum ke ayanana Beki Pikaluwangen. Dina rongan majeng lengan sedimentasi anu kawilang parna bakal mucunghulkeun musibah alam utamana nalika hujan gede ngecrek di sabudereun Girang Walungan Citarum. Dumasar karena hasil sampel sedimentasi anu dilakonan ku Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia dina ngamalirna anak Walungan Citarum anu pernah na di Kecamatan Pacet Kabupaten Bandung nyendekeun Walungan beuki ngaheureutan alatan ngagunduk dan material letak anu kabawa palit ti Girang Walungan Citarum. Luyu karena data anu dicangking, sedimentasi di sapanjang daerah aliran sungai atau Das Citarum tepi ka Girang bakal beuki parna. Pangnak itu beki kahilirin Walungan Citarum di papayasan kupaimahan warga, serta mangpirang pabrik anu bakal ngabalukarkan walungan beki ngaheretan. Direktur Perencanaan dan Evaluasi Pengendalian Das pada Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan RI, Luyarto Joko Putranto netelakeun, prak-prakan beki parnana sedimentasi di Pikaluang bakal mucunghulkeun musibah hidrologi anu mangrupa caah, lantaran walungan teu mampu nampung debit cai serta kualitas das beki nyirorot. Upaya kita semua untuk mengendalikan hubungan timbal balik antara manusia dengan sumber daya alamnya. Sumber daya alam itu ya termasuk vegetasi, hutan, tanah, dan air tentu ya, manusianya. Karena hubungan timbal balik antara manusia dan sumber daya alam ini sangat dinamis. Pihakna miharep puseur pasualan anu karandepan di sapanjang ngamalirna walungan, boh sedimentasi boh kemeh walungan, bisa diungkulan kalawan hade ku saban kepala daerah sarta pamarentah puseur ku cara ngararancang kawijakan lebah ngokolakeun daerah aliran sungai atau das kalawan hade. Utamana lebah manajemen ngokolakeun lahan das sangkan ngaheureutanana walungan bisa dikurangan. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.